Ah, asin teh gararing geuning ieu euy ah. Nu kotel ayakan ah. Mudahan kan ayakan. Anjir, si Ibi mau asin euy. Lumayan di imah boga lalab ieu dahar jeung asin. Ih, mun marontok ieu asin teh. Lah, geus lah. Ah, aman meureun euy ah di dieu. Tuna heula. Astagfirullahaladzim nakamana ieu teh asin aing mah arareuweuh. Tadi teh sakitu ngabeng-brengna di dieu teh asin teh di wadahan teh. Astagfirullah aing ah. Keur naon, Bi? Ceutiu aing teh mah asin di dieu eueuh. Nakamana atuh? Teuing pihak we nu ngabangsat aing ah. Atuh ku ucing meureun di lalagar kitu mah. Bidaah ceutiu da ieu teh luhur, bieu mah sobat nyokot ayakan. Ucing ayeuna mah samaruk da sararakti atuh Ibi. Dituna dinu kieu we nya pasti kahontal atuh. Wah, di bangsat mah ceutiu ti mana bieu? Nya abi mah ngadon we ngaliwat. Di bangsat ku saha ieu saha nu ngabangsat asin aing mah menikah cida. Kos nu eueuh deui nu mewah-mewah atuh bangsateun teh. Ti dieu ka dieu ngabeng-brengna ceutiu eueuh asin aing. Heun naik saha nu ngabangsat asin atuh Ibi mah kabina-bina aing ah. Asin-asin Heun mah geus atuh ku saha namana ucing aing sobat nyokot ayakan. di bawah Ibi ku ucing cek uing ah. Piraku teuing aing di bangsat ku jelema mah asa hareran. Ah, ieu mah ucing gede huluna jiga nama aing mah ieu mah. Bidaah nasaha nu resep asin kitu. Tuh ieu jeung bararau ieu coba gayung ge ceutiu eueuh geuning ieu nakamana aing dek kumaha. Buat tingku tukang lekdut meureun dibawa. Masya Allah, ieu gayung eueuh asin eueuh aing mah. Nah kumaha ieu teh? Lieur aing matakna atuh daang teh tong jeung asin geura ih abi mah teu barareuki acan alergi ngadahar kitu teh. Mahal keneh asin ceutiu jeung daging oge ieu teh. Heueuh da abi mah teu beuki sakumaha mahal oge asin ih sing jarengkang kitu ngewat nyal harerang kitu ih ciga kadal aing ih Ku ceutiu jiga nama ieu di bangsat. Gabah teuingan. Ah, mah nya asin aing ngan sakieu ieu geura nasaha nu liwat bieu teh atuh. Kacida aing aku tega jelema teh.